Konci hirup tenang mah nu teu perlu diomongkeun teu kudu diomongkeun, anu teu perlu ditingali ulah ditingali, anu teu perlu didenge ulah didenge. Sakitu kunci hirup mah. Jalani we hirup urang sing panceg kana tujuan, keun bae batur ngomongkeun ge da urang pan anu ngajalanan. Teu kudu loba nguruskeun kana kahirupan batur. Lamun hirup batur katingali maju, cukup contoh kahadeanana. Lamun hirup batur katingali susah, cukup jadikeun pelajaran keur urang. Hadean hirup urang sorangan, ulah nguruskeun hirup batur, eta koncina hirup tenang. Umat jaga panon ku nempona, ulah ditempo lamun lain tempoaneun. Jaga letah ku ucapna, ulah diucapkeun lamun lain ucapkeuneun. Jaga ceuli ku dengena, ulah didenge lamun lain dengekeuneun. Jaga we hate teh ku rasa. Jadi we diri sorangan. Keun hirup susah oge asal tong nyusahkeun batur. Syukur jeung tarima naon ayana. Teu kudu jadi batur saukur hayang dipikaresep, dipikanyaah sanajan loba kakurangan jeung kalemahan. Tarimakeun jadi diri urang sorangan. Teh kudu jiga bulan jeung matahari. Ditingali atawa henteu ku batur, tapi angger nyinaran. Dihargaan atawa henteu, tapi angger nyaangan. Eueuh nu ngucap nuhun oge, tapi angger babagi. Mudah-mudahan sifat urang sadayana teh tiasa kitu. Teu aya anu disombongkeun, teu aya anu diagulkeun. Da sadayana oge ukur titipan. Ngarendahkeun batur can tangtu urang leuwih luhur. Ngagorengkeun batur teu ngajamin urang leuwih alus. Ngahina batur moal nyieun urang leuwih mulya. Teu sadar eta kabeh teh malik ka diri sorangan. Kan bisa jadi urang teh teu sadar bahwa eta teh gambaran diri urang sorangan. Bisa jadi urang leuwih hina ti batur, leuwih goreng ti batur, jeung leuwih rendah ti batur. Matak teu kudu sirik ka sasama mah, angguran lamun urang salah benerkeun, mun batur salah elingan. Hirup teh kudu silih elingan, lain silih salahkeun. Da nu bener wae mah malaikat, anu salah wae mah setan. Urang salaku manusa moal salilana bener jeung moal salawasna salah. Geus kuduna ngelingan nu salah. Keun wae dek ditarima atawa henteu mah, nu penting urang sasama manusa geus ngelingan. Da jalma mah tempatna kasalahan.